Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kali ini saya sedang berada di Kampung Sindang Kasih, Desa Pasir Salam, Kecamatan Mangunreja, Kabupaten Tasikmalaya. Barusan diadakan syukuran karena di sini ada proyek perkebunan manggis kurang lebih 50 hektar dan pinggirnya dikelilingi di pagar, di tembok. Sekarang akan ada acara makan-makan, dan sebelum acara makan-makan saya coba meliput dulu di wilayah sekitar proyek. Bismillahirrahmanirrahim. Alam dan mendunia ya. Amin kasur. Amin kasur. Pedas ya aya. Agus. Agus. Masih nggak mana mana mana. Iya. Sang yang darah dari mana? Tah, kurang nagrak nangis ah, parilit beuteung ieu mah eta cenah pegat. Ai mana eueuh euy? Asep mah balik. Ayo ayo Asep. Si kaya tadi teh ya, ayo jeung kali itu. Ya, lagi kaya. Eta geus celekrem batur mah. Teuing teh kali dulu. Lo bunton. Tabungan. Badminton ka mana sih dia nya? Semuanya sa. Badminton. Eh, cuma ngomong si dia dek badminton ka mana? Bukan. Nah, kolesterol. Kolesterol ya mah. Ya. Bahan balik minyak. Ayo Bapak Ketua teh. Action ya teh. Bapak Ketua ya. Alas pakai benten 2 bungkus. 2 bungkus. Kami mah kebagian saya nawungkul. Pakai sana oli ya teh sama teh. Bus mana ya, Kang? Kemana gue? Kamu makan oli. Timnas ditewak ada. Tahu. Kebenar. Nah, naon tah nu kieu? Daging. Ieu ieu. Padahal ya mah ayo jeung pedah saeutik beri parebeut aya. Pan eta nu mata kraos. Pan eta nu kraos da nu kieu mah geus bosen atuh. Boseneun. Peda, peuteuh jengkol mah tah. Eueuh. Mas babi harus digor. Eta nu teh kana boranya teh meureun ka ditu. Di gor mana li teh? Thomas ya. Si Oman. Ada si Mang Ugeng ya. Monggo, encan. Nyomot tah gubuk mengeuna. Itu aja lagi. Heuh. Grup Semaya sabari di tas tilu. Nah, yang wae loba keneh tuh hiji dua tilu empat lima enam tujuh delapan sembilan sepuluh. Luar kok. Ada tuh aya eueuh can. Malah tuh sasong. Ada. Tara si Aso mah. Eta. Ngeunah eueuh mah inget-inget. Aduh. Agus yang kali ikut Agus. Lamun jeung kedahar mie mah tadi Mang Idim teh sambungkeun langsung tanpa dura tanpa Astagfirullahaladzim si Agus teh tetep langak mie. Kurang Bener, Bos. Agus sekali ikut. Mana video 2 bulan Gus pintu. Baik. Yang dia mah pantun can asak kelabas yang tadi itu. Ieu mah khusus ngaliput ya. Ngaliput nu dahar we ya. Dahar nya. Makan guys. Makan guys. Bro, guys. Lada guys. Gimana motor kita mau guys? Hah? Bang. Oh, padahal oh. Kalapana teh 20 hulu we. Kang Cuk, wareg Kang Cuk. Wareg ah. Wareg. Bang, Bang. Adi Bang. Daging sapi. Adio. Hadiah Kang Kang Aap. Nanti tukang minyakan teh Bang. Itu kali mah. Hujan mah euy, mau ya. Balik ke tuh. Kita langsung wawancara bersama Pak Diki bagian Humas Karang Taruna. Pak Diki, barusan ada acara apa di sini? Barusan teh aya acara Basunda we nya. Oh, mohon, mohon banget. Aya asa istilah nama syukuran lah karena ieu ayana proyek gitunya. Oh, mohon. Supados lancar sarerea gitu aya Oh, mara mohon. bahaya nu kararitu lah istilah. Mohon, mohon. Ya istilah nama syukuran ka Gusti we nu Maha Suci gitu. Tah kitu mohon leres leres leres. Berbagi rezeki gitu tah. Baik. Bagi rezeki ke warga sekitar Mohon, pengennya mohon, mohon. leres, Mohon. leres. Yuk.